Sajroning kitu balukar karamba jaring apung di situ Cirata, Cikalong Wetan, Kabupaten Bandung Barat, ditartibkan ku Satuan Tugas Citarum Harum Sektor 12, Patani KJA Cirata nembrakan nandangan rugi tepi kaleuwih ti 2 miliar. Sanajan kitu Patani ngerasa ikhlas KJA na ditartibkan lantaran eta hal teh pikeun ngarojong daya dukung alam di situ Cirata sangkan leuwih hade. Salah seorang pengusaha keramba jaring apung di situ Cirata, Wawan Setiawan, nyebutkan ikhlas tapi ayah syarat upama KJA-na ditertibkan ku tim Satuan Tugas Citarum Harum, turta Sektor 12 Cirata, anu ditaratas ku Presiden RI Joko Widodo. Eta lalaki anu geus narataos usaha karambana saprak taun 1888 teh ngeceskeun sanajan mangratus-ratus kajiana bakal ditertibkeun pihakna moal tepi ka mecat karyawana saurang oge. Upama diitung kana nominal patani oge nandangan rugi tepi ka 2,4 miliar rupiah. Wawan nyebutkan ikhlas jeung tumarima KJA na ditartibkeun lantaran eta hal teh mangrupa program pamarentah utamana pikeun ngaronjatkeun daya dukung alam di situ Cirata sangkan jadi leuwih hade. Kerugian sekitar 2,4 miliar kita kehilangan aset di situ. Tetapi ya dengan pengurangan yang secara signifikan apabila ini dikerjakan secara keseluruhan oleh seluruh stakeholder yang ada di Cirata, saya punya keyakinan daya dukung alam akan kembali. 474 tina total 1.584 petak KJA milikna bakal dibongkar tim Satgas secara hambalan tepi ka bulan Desember 2018. Kiwari kakara 50 genep petak anu geus ditartibkeun tur dibawa ka darat. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.